Indonesia selaku salah sahiji anggota ASEAN mimiti ngalakonan rukun gawe jeng Afrika bikin ngaroncakan perdagangan katut investasi. Minangka tareka munggaran Kementerian Luar Negeri dibebegan ku pihak anu boga wewenang ngalakonan sosialisasi dina salah sahiji forum Indonesia Afrika poin cuma isuk-isuk. Poe Jumaah isuk-isuk Kementerian Luar Negeri diwogan ku Badan Pengkajian dan Pengembangan Kebijakan ngalakonan forum anu munggaran di Bandung bikin madung dengken ngenaan rukun gawe lebah ngeronjatken sektor dagang katut investasi. Bandung dipilih lantaran mangrupa daerah potensial anu pangkreatifna di Indonesia turta jantung Asia Afrika. Anu jadi kasang tukangna nyaeta ngundiangna Afrika anu jadi salah sahiji pangrojong tumuwuhna ekonomi dunya, forum kalawan jejer pengembangan kerjasama ekonomi komoditas dan investasi strategis Indonesia Afrika dilakonan tur diluhan ku BKPM, Kemenlu, sarta pihak sejena. Kepala BPPK Kementerian Luar Negeri Siswo Pramono nembrakeun Kemenlu masih netarkeun eta proyek teh lantaran kudu nganyahokeun mangpirang balukar anu bisa wae karandapan. Pihakna oge sadar pasar Afrika lain hal anu gampang diungkulan lantaran pinuh tantangan tapi kawilang potensial. Itu kita ingin revitalisasi lagi hubungan sudah lama tadi, kita ingin mulai menghitung negara di Afrika yang jadi sasaran kita sudah 50. Nah, tentunya tidak 50-50-nya akan kita engage ya, akan kita pilih mana yang paling potensial. Tapi tentu dengan melihat realitas di sana. Pertama, banyak di negara Afrika itu yang politiknya masih belum stabil ya. Masih banyak peperangan, warlordism ya di kawasan Afrika. Tapi pada saat yang sama, mereka punya potensi ekonomi yang sangat besar. Misalnya kita dengan Nigeria ya, dan dengan Afrika Selatan, itu dengan Afrika Selatan itu sudah 1 miliar lebih total perdagangan kita. Dian tiki tu eta forum teh minangka lolongkrang pikeun sosialisasi proyek tahun 2018 di Kementerian Luar Negeri. Dina hal hubungan perdagangan aya tilu pihak penting nyaeta pamarentah, paguron luhur turta pelaku bisnis. Pihakna ngarasa optimis pikeun nyorang rukun gawe rejeung Afrika lantaran ngeunteung ka nagara-nagara di ASEAN anu geus leuwih ti heula ngalakonan rukun gawe jeung nagara Afrika. Dinda Rizkiana, Puspa Dewi Pertiwi, Bandung TV.